Ninggalkeun panto bangongong jalan gede sasapuan nyanggakeun balung bang timur caang bulan upat walaskeun. Ngawisati sarsila aji batara nyapunuk benang miluku panjang benang ditulisna dina gebang sewu lontar diteuneun di sisi jalan dina ieu Tanjungkeun. Kapanggihna kun ngawisar sila ti pajajaran dayeun dilingkung ku gunung pernahna sisiwan. Amit ampunnya pergalun nyana ketiga sebulan hujan poyat silatang neceken suku katuhu dilawanan kuti kenca nojer kabagabuan sang piung menang ngaku. Ngepung kemanggu cat mancat ka awang-awang rapku sembut rapku lemengan gading dengan indung peting kahalangan mega malang geus pahiri-hiri jenggeri paheula
jeung heulang kawasiung moro gunung cara jog-jog moro nggon kadanca megat daratan moro panono banana geuning ayeuna moal ka palang sambil ngapung kamanggungnya ngapa kawang awang burudul sarung bajuna barabai sawidak da perutku sambut rapku lemah kading dengan inung peting juragan tatalegongan rentong sagede papatong rentang sagede bang para tarik batan mimis bedir lepas batan kuda lumpat awak wau jeung lembut awak lum maju ragan duh jeung dewata ngalumpayang sabuk wayang kumirincing juragan kancana garis sunut kadibincarung juragan tetalegungan ngadudud kata bekidul karempekan rekideng geus rencep benang nilep-nilep runcan benang ngalap pujang dukung nasi tundung musuh landayan si Pancawura kerisna jurik sakati pamorna kelong sabojong geuning tinggereneng dudi bawana napi kana mega bodas mega kayas mega jingga mega paul mega hideung mipir katumbiri mapai kilat panjang lumantung luhureun layung kumacang handapeun mega kamana diri lusina kamana badan lempangna sumu kadibincarung kaya walet nantang hujan geuning ayeuna sadar